Saur nira asup teu asup tanana panjang anjing lain anjing alus gitu sih teh sinenggihing sabda uni siapa dan nepi atuh dah geus teu make dan euy mah tara make saur nira langsung wae ngawayangna hese kana liga oh tara make kakawin lah nah da nonton mah moal ngartieun nu penting mah lalakon we rame Tara, saya tara make kakawin. ampun Gamelan. kawas dalang batara kita tara make kakawin dah bangi jeung kakawin teh panas diri segini sok atuh kana carita kat serius tok tok serupa atuh anjing gitu nah dalang teh galak sia mah abong lain rombongan sih teh dapat ngebutuh masyarakat gede kat serius di negara Pringgandani Sangretna Ayu Dewi Wara Arimbi nyaeta kasumpingan Raden sate budak nanti Gatot Kaca aya dalang pohoan sih teh baik daina kalau bapak ngabutuh jadi pusing aingna kasumpingan Gatot Kaca jeung punakawan nyaeta anu beungeut bodas anu geunut teh teh Semar jeung anu teh nu aduh beureum teh Cepot heeh Cepot Sidawala jeung Gareng Gunirahangan dika duh anaking sada saeta Arimbi wah teh kembang soca mustika pola di pawenangan aduh anaking jimat King Anak king awak aduh king. si anjing si teh manya anaking jimat King main dah agak kasama budak King tapi ka dicampur baur kieu galuri ampun yap kahareup diukna ujang manya kagak kaca nyebut ujang kan bae dah letikane Gatot Kaca ada ka anak Kumailungna we. gaca mimin sorak kahareup crek godotong kuat ka ditamul kitu jeung sorak kendang sia ame gede bayaran anak aing diborong sih mah sorak naon eta Gatot Kaca ngagarem atuh cing gede atuh sia teh hah cing gede suka teh sorak lege kieu gaula Gatot Kaca oh gitu nah halus mana geuning kerek jadar teu dicatat ku sia jadi kele pamor aing meureun sok gedean oh turutan kurang gede kurang gedean kurang gede gedean deui gedean deui gedean deui goblok kita siapa kaos entok nggak hos-hos gitu main lah Bu ngaturkeun sembah pangabaktos ka unjuk mamahku tercinta aduh monya Gatot Kaca nyebut mama Gatot Kaca mamanya orang Jakarta Gatot Kaca gawe tuh mah. ngaturkeun sembah mamah nuhun ujang jeung saha ujang teh cu kula teh jeung ieu jeung si teh panakawan teh Semar jeung ieu Semar Badnar Nangka Badranaya main Badranaya aduh dada teuing wa Semar kapayun wa aduh aya anak jang si anjing Si goblok. kepona karep teh ya aduh ngahaturkeun sembah pangabaktos nuhun aya anak cek saha teh Cek Semar nuhun Bapak Semar damang damang agan wah kahareup wah sawios cakap di dieu we habis budi Kita Semar nepi ka amis budi seuri buah gelo si teh
Itu teh menjiwai teh. Nya. Akan dicubung dikira. Aya naon ieu teh nun ke antos jeung saha Kakang Semar itu sareng pun anak nun jang karep jang pot karep jang aduh ngahaturkeun sama Bangga Baktos aduh aya bapak hajat ayanya aduh nah can nyawernya sia teh kawayang jeung mata saweran apa namanya beungar aingna Ampun